karbit wow jungkel ngajuralit apan keur salaki. Ieu mereka undangan jiga heueuh rek ka pangajian darang rek sare jeung salaki Allah. Teu jiga keur anyar akad nikah 2 bulan 3 bulan rek sare dangdan terus daster ge gonta-ganti. 4 bulan ka ditu daster bau bawang beureum dipapake. Betul. Ieu kan kanyataan berarti jauh tina Quran, jauh tina ajaran agama Islam. Pandang dos teh keur caroge, mangga ibu sareng bapak ameng karorompok abdi sagedengeun makam pahlawan Cikutra naroskeun Pa Matius tilas pendeta palih mana bumina pangningalikeun ku ibu jeung ku bapak dangdanan pamajikan abdi nu ayeuna. Punten sanes abdi ujub takabur agul ku payung butut. Bojo abdi nu ayeuna orang Batak, margana Tobing, agamana ti HKBP, Kuriah Kristen Batak Prosetan. Ah prosetan we Pak. Nu ngadamel agama Protestan.